Naon wae kasorak itu naon teh. Cicing. Oh, sok. Balik. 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 Kamana pamajikan uing gitu teh? Ke. Nah, ieu teh daun garnul kieu. Bawa bae nu mau kumaha ieu teh dinya. Allahu Akbar. Nah, beak kieu. Tuh coba. Naon ieu teh? Gedang mahal pakatutung kieu. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Kumaha ieu teh? Kalakuanna teh aneh eh. Kemana pamajikan teh deui? Aing. Mana deui nya? Mana pamajikan teh nya? Tah geuningan. Nah ari bunda ya besi mana ieu teh? Ka mana karep ulin teh naon teh? Lain ulin, geus di mana wae. Iya, pan keur di daun teh kumaha ieu bari diareweuh kieu. Daun dialaan, di itukeun di naon teh di pupuhan kitu tah terus dijual. Jang naon dijual? Jang naonnya jang meuli beas atuh. Ari aya gawe, urang teh gawe. Teh aya teu balik-balik atuh teu ngomong. Ieu naon make tutung kieu, kunaon ieu? Ieu dijual. Ieu dijual. Dijual mah dibeuleum kitu atuh. Ya dijual lah. Mana? Ieu nah make dibeuleum dijual teh make dibeuleum. Eta mah nu leutikna eta mah dan nu laleutikna mah dijualan oge moal payu. Ieu teh nyaho teh ieu teh bibitna teh alus ieu teh mahal. Ah bae we teu nyahona naon, urang mah nu penting mah gedangna we nu eta nu galadede eta dijualan. Pan kamari teh ngadahar meureun eta amisna kumaha? Eta mun nu leutik mah moal moal kadahar moal amis moal ah. Ieu mah naon teh sok ngalawan wae kasorak itu naon teh. Cicing. Oh, sok. Balik. Balik. Balik.